Jadi itu atuh tadi itu saya tuh. Ya lah kira ya kerubur kena ya nyak ayo Syamsu. Aku paraman atau paraman kan naik nyanyi cerah. Ah nyanyi nyanyi udah lah. Sumbang ya. Wah. Patan nganggur maning cara batur nyoba usaha dagang sorak goreng jeung alus nomor 2 anu penting nama kuring nyoba bugi-bugi nyama paros seneng kuloba laku anu ngeunaheun sing papa heula penasaran beli sorak kuring nu pas-pasan sabab loba pisan manfaatna kode-kode angka mangka sing gancang gerak boga lumayan batar katabrak beca ai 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 dibere da uwo porahna mendinge milih ngembangkeun bakat ajar bakat bakat mubuntu dipatan kuring barang peta mending dagang sora bari maksa gampang kepalinger neangan gawe pasti tersulit komo lamun di bareng